Tuh, keur hujan kieu mah ngeunah mah dagang cilok ya, cing lada. Itu kebeneran tukang cilok teh euy, keur taliwis teh euy, meuli cilok teh euy ah. Mang, mang. Anjing, geus jelema nu kamari deui. Aduh, kumaha ya? Ah, sugan we mah nyambungnya. Kela kela kela. Hir ning emang nu kamari, anger keneh dagang cilok mah. Da cek aing ge tadi da anger. Sok mang kuat ladangan mang yeuh, taliwis teu kuat. Naon nu dirasa ieu jelema nyaho aing dagang sayuran. Ieu disangka dagang cilok. Tempo ya, urang mah dagang sayur lain dagang cilok. Ya hayang ge cilok. Mang lain sayur hayang cilok. Heuh, urang mah dagang sayur. Aing ieu jelema pan apal kamari aing dagang cilok mah ayeuna mah geus dagang sayur. Nah ieu naon nu dirasa ieu jelema? Ampun asa kacida, nah kudu mana?